Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun wastapina Jamilatul Fuadiyat di kelas 10 IPAS 2. Abdi bade ngabacakeun dua sajak anu judulna Tanah Sunda sareng Bulan Masih Nu Baheula. Tanah Sunda. Sajak Ajib Rosidi. Hejo pagunungan, paul lautan. Hejo paul langitna hate kuring. Masing di mana kuring nangtung, masing kamana kuring lempang, tanah lembok tempak bumetak, angin nyeot nyiuman tarang. Masing di mana anjeun nunjuk, masing iraha anjeun cumeluk, kuring memumpang, kuring rek datang neuekeun tarang neuekeun jantung. Kuring tungtung tetepan, kuring tungtung tetepan, tungtung bedil ngincer dada. Kuring geus nyaksian getih ngabayah, getih maranehna nu mika cinta anjeun. Kuring geus nyaksian panon carelong tangga, jasad nu ruksak ngalungsarna dada anjeun. Hejo pagunungan, paul lautan. Taya kamarasan ngan katugenahan. Hejo pagunungan, paul lautan. Taya katengtreman ngan ancaman. Ngan lantaran kuring cinta, ngan lantaran kuring tresna, langit hibar lembur musnah. Jalan lecek ngabalumbung ka kota. Kembang berem buah biru, kembang wera, kembang jayanti. Tanah tempat kuring sideku, murungan mun kuring tepi kapati. Bulan masih nu baheula. Sajak Rizal Sabda. Karasa ayeuna mahyan, lalampahan teh geus natrat kajeung di pengkolan. Bulan bengras keneh, nyaangan lengkah gejed urang, nu ngandelkeun gandeang basajan. Yan bulan masih nu baheula, najan cahyana dicangkalak katunaan, wirahmana angger marengan rengkak urang. Nu estu rimbil ku hareupan nu can kalakonan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.